Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahil babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihil abhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa infadhi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sadaqallahul 'adzim. Pengatur waktu penata acara yang saya hormati, wakil misi keluarga besar, guru besar kita, Syekhul Al-Mukarram, pimpinan Pondok Pesantren Al-Istiqlaliyah. Berikut segenap keluarga besar Al-Maghfurlah wa Yarham, guru kita dari Cilongok. Mudah-mudahan putra, turunan, mantu, cucu semuanya disehatkan, dipanjangkan umur, dijadikan putra dan turunan-turunan yang soleh dan solehah. Saya yakin karena karomah maulah beliau hadir sehingga jamaah ribuan. Masya Allah, bener ya corona sih bener kan ya. Tadi narek datang balik dari tadi. Wah, mau ke Kendala ini, jalan mana wahnya ini. Jadi lawan bener-bener ya si corona. Abrakaikan kasarnya. Tapi kan dia ini bangkrut sama kita. Jadi terpuas ya mana. Lalu air bangkrut terpuas. Mudah-mudahan orang nu hadir di dia sih menang karomah nami. Kersana Al-Maghfurlah. Berikut para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, keluarga besar TKM Masjid Jami Al-Istiqlaliyah, Al-Istighfar. Biasa nggak bejana, biasa. Molototan. Penaik mas saya mah berenang. Biasa banget. Atuh kainnya jadi serem kayak gitu. Al-Istighfar. Aduh, alhamdulillah dengan perjuangan para panitia DKM berikut ditambah pengorbanan. Itu kan wasilah. Hakikat izin Allah acara bisa terlaksana, tapi ada sababiyah. Sababiyahnya ada perjuangan dan pengorbanan. Perjuangan para panitia, para santri, para pemuda, remaja-remaja Masjid Al-Istighfar, berikut tokoh masyarakat. Mungkin 1 tahun berjuang ingin menghadirkan Asep Mubarak. Lain sombong emang nyata. Sirik kayak ngelakuin. Alhamdulillah. Tanya ke Kersana Syekhul Al-Mukarram. Bahkan ketika ingin mengundang saya, Al-Mukarram konsultasi dengan Al-Maghfurlah di Cilongok.
Bah, ngondak ada bubarok, abah gerakkeun, teka bagian, pan kita malah kutah, doa kita teka ya. Jelema soleh beda rezeki. Cok tanyakeun ka Akang, Kang Jaki, alhamdulillah, gerakkeun. Tenanan, bah, geus, jadikeun si ada bubarok. Ternyata ngusulkeun anak, geus ngantunkeun urang. Yakin jika jarana ngatampok ka ajeunana. Amin ya Allah ya Rabbana. Eta perjuangan ditambah ku pengorbanan. Non pengorbananana harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankan. Tenda panggung segini megahnya, masya Allah. Ini kan bukan milik Al-Istighfar ini tenda panggung ya. Bukan. Nubatul didatangkan ke dia berarti dibayar. Make harta. Make duit. Sadar dia mah orang teh butuh doa. Duit. Amit lah laki. Kepengaruhan ku ibu-ibu udah mikir nomor duit ya awewe. Iku naon suami kegiatan gimana ya? Kacaukeun aja juga. Lamun leungeun kieu doa, aya duit mah kieu. Atuh gaul. Butuh doa. Berarti doa butuh duit. Ya iyalah, kita manusia biasa normal butuh materi buat jembatan mendekatkan diri kepada Allah. Lamun teu usaha teu dengan duit moal kabuktian kieu syariat. Nah, bener teh? Berarti butuh doa. Latihan heula. Ya kunaon sih jadi leses apa ya son kunaon sih? Ceng loh, ceng loh. Jiwaman loh. Harika. Gitu. Harta dikorbankan. Butuh doa. Jadi liar kabeh. Butuh doa. Tapi kak subuh aing latihan gitu. Wah, wih. Temu nafek, kita manusia biasa butuh duit buat bekal ibadah. Thalabul halal fariidatun ba'da fariidah. Itu kata Nabi, mencari uang yang halal itu wajib untuk mengerjakan yang halal dan setelah mengerjakan yang wajib. Jadi mencari uang yang halal itu wajib untuk mengerjakan wajib setelah mengerjakan wajib. Bukan untuk mengorbankan kewajiban kepada Allah, justru untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ibu gini imah butuh duit, benar tak? Ada uang serba gratis saya nana. Antum ya duit, gua mah duit sakit. Antum ya duit kesini. Ya iya. Ngerambat kemana-mana ya duit. Koruptor di Cina benang ditewak digantung tapi kapai. Koruptor di Indonesia benang ditewak digantung persidangan anak. Tapi kata putus-putus. Ini duit. Benar tak? Koruptor di Saudi benang ditewak dipotong tangannya. Koruptor di Indonesia dapat ditangkap dipotong masa tahanan anak. Ini duit. Benar tak? Kudu nak 7 tahun, jadi 1 tahun. Lulus. Itu pula dia jauh-jauh di Cikampek ka dieu. Kayak heula aing ngomong. Wah, fitnah ya fitnah. Fitnah lebih kejam daripada nyandung ya. Itu daripada cicing di Mahria tuh lo mikirkan loba ulang-ulang utang. Astagfirullah, karena amprok yang minta kain loba utang. Nah, di mana yang loba utang? Ulang-ulang utang. Mending liar ka dia, sugan diri mah menang doa. Astagfirullahaladzim. Kayak bubar muludan, ibu bapak balik mawa ilmu, mawa amal. Kuring oke balik mawa amal. Wah. Iya jamaah na ajak iki ya.
bangunan di papatan kok ajakin ngomong gitu. Mudah-mudahan sing jadi berkah. Dina pengorbanan harta, tenaga, jelas tenaga berkorban. Apalagi yang masak sampai sekarang masih baik masak. Masya Allah, itu tenaga dikeluarkan, pikiran dikorbankan. Takut nggak jadi. Terus jebar kemana-mana, sirri jadi. Di mana-mana masih kena pandemi level sekian, insya Allah. Daerah Kendal dan zona hijau, amin. Sing yakin baik ya riungan ngagungkeun Nabi Muhammad SAW, sing jadi benteng, sing jadi doa. Khusus bikin panitia, khusus halal hadir di tempat, sing jauhkeun tidak balahi, sing jauhkeun tidak wabah. Amin ya Allah ya Rabbah. Mudah-mudahan sadaya pengorbanan sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Para alim ulama, para kiai, para habaib, guru-guru kita bisa manfaat dari hablah mubarakah satu mati. Mudah-mudahan dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah tempat baik sipil dan Polri yang saya hormati, mudah-mudahan dijadikan pemimpin yang amanah. Pada salam bagi ikhtiaram, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam semoga tetap Allah curahkan selama-lamanya pada junjungan kita habibana wa nabiyyina al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, para pengikutnya, khusus kita hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ternyata nama Rasulullah sudah tercipta lebih dulu. Ini yang kita peringati, maulidnya adalah manusia paling sempurna, manusia paling luar biasa. Mana kesempurnaan Rasulullah SAW? Sebelum Allah menciptakan yang lain, ternyata Allah menciptakan nurnya Nabi Muhammad. Nurnya Nabi Muhammad. Sebelum menciptakan apa-apa, Allah menciptakan nur terlebih dahulu. Setelah nur tercipta, Allah berfirman, ya Nur, khalaqtuka wa sammaytuka bi Muhammad. Cahaya, aku ciptakan kamu dan aku kasih nama kamu dengan nama Muhammad. Setelah Nur Muhammad tercipta, baru Allah menciptakan Arash, Lauhil Mahfud, Qalam, dan nurnya Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika menciptakan Qalam, Allah berfirman, ya Qalam, uktub. Qalam, tulislah. Nulis naon Gusti Abdi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat tauhid sudah tercipta. Inilah manusia paling keren, paling istimewa, paling sempurna, luar biasa. Makanya lamun anu nanya, hei Sep, ari umat Islam paling mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen gara-gara naon? Apa gara-gara sholat kurang jadi mulia di hadapan Allah? Umat nu sejen mah eueuh sholat 5 waktu. Apa urang umat Islam jadi mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan? Umat nu sejen mah teu boga puasa Ramadan. Apa kita umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara ada haji umroh? Umat yang lain gak ada haji umroh. Tinggal neliti, tinggal nafakuran aja. Lamun diukur kemuliaan urang di hadapan Allah, make sholat urang, maaf, bikin saat sepuh barok tahu diri. Kualitas sholat saat sepuh barok can aya nanaonan. Boro-boro nyampe khusyuk, tumaninah ge can bisa. Ting bapak-bapak pasti geus khusyuk sholatna. Saking khusyuk nepi ka poho aing rokat sabaraha ieu. Ya paling khusyuk mikiran kreditan saudara. Lamun diukur mulia urang di hadapan Allah make sholat urang tahu diri, sadar diri urang. Sholat urang kualitasna masih gede jauh. Allahu Akbar. Keur takbir hayang khusyuk nepi ka peureum eta mata. Akbar. Keur takbir nepi ka meleng bagus. Begitu bar bentak eta mata lain karena tempat sujud lain. Samping batur dibaca. Kabel ya. Ubha. Matlas ya alus Allah. Tapi bejana mahal atlas ge. Wadimor sami Allah. Cek malaikat aja reka mana goblok. Sholat ngawirit samping batur.
mata kaganggu. Ya Allah ya Rabbana, ceuli kaganggu keur salat cantu madina. Mata wayahna imah nu deukeut masjid waktuna salat wayahna pareuman kabeh musik. Bisa aya preman jawara karak insaf salat ceuli can kuat. Allah Akbar. Malaikat dibor ku aing sia. Kira ku ruku ngebor. Tolol preman. Ceuli can kuat. Ibu-ibu kadang-kadang sholat isya kaganggu sia ku iklan. Adzan mah adzan, anak nangis ngabejaan mah isya adenge aing ge. Nyantai bae isya mah panjang waktuna. Nya aing si andin. Kayak hari iklan, sholat isya teh hari iklan lain hari adzan. Dar bae iklan kara ka kamar. Anak nangomandoan di tengah imah. Ma iklanna kebel. Ini orang ngadenge, oh loba iklanna. Geus meunang 3 rakaat anakna ngagoak deui. Ma mulai. Allahu Akbar. Allah. Wah, jeleng lucat. Budak katindihan dina kursi. Remote direbut takolkeun hulu budak tapi kapeungepul budak. Dak budakna dipindahkeun ka mobil. Men pindah. Anca aing. Salat ancur wiridan lapur hulu budak genjur. Pagawean saha eta? Indungna. Ceuli tapi kamerhatikeun salat di kamar bisa bukan beres. Ceuli kaganggu jadi sekroma. Bibir kaganggu, mata kaganggu, komo keur salat geus digangkul yang jubur. Salat berjamaah. Nah itu hari imam aki-aki. Tadi buri anak muda yang hidup lagi keberedian. Ayo dia ngalaman Pak ya ayo. Ngalaman dia keur salat nahan hitun. Ngagerebeg eta awak. Geuning asepnya ho pan aing ngalaman. Hari imam aki-aki kendor eta budak ora diburi mah amek-amekan bae goblok imam kebel-kebel teh aing teh kota yang kitu. Atuh imam teh nyaho siare kitu. Dibatalkeun nya sarakaat deui. Teu dibatalkeun geus nyetek kana gerbang. Grebeg deui. Tapi jago ta budak mora nahan itu. Ruku ditahan kene Allahu Akbar. Ingkol jubur. Jadi ngabeledak. Tapi ka sujud nunging nilak tapi kasihan melengeh. Dar diuk tahiyat grebeg deui nah itu. Dar imam dihareup assalam cuker nembak. Astagfirullahaladzim. Aisyah jadi ngarobah. Ayo sholat tadi awal ikut takbir diakhiri ku salam, lain diakhiri ku hitun. Atuh tahan bae heula saya teh assalamualaikum heula. Assalamualaikum warahmatullahi luncat ka buri ceger na beduk cempak. Hancur bener-bener. Ayo diukur ku kahusyuan kan sampai khusyuk salat urang. Bener. Rumah tahu diri, sadar diri. Rek ukur kamu lihat urang di hadapan Allah. Maka salat urang, ya Allah. Salat abdi can aya nanaonna. Mugi aku Gusti dihampura kekurangan kahilangan ibadah salat abdi. Gitu. Boro-boro sepi ceurik henteu urang mah salat. Beda jeung di Mekah tanya sok apa haji bu haji geus ngalaman umroh haji. Di rumah pasti mewek ya. Sadeugel-deugel umat Islam. Ketika asup sama Masjidil Haram deuleur Ka'bah kudu mewek. Salat geuleuh madu mewek jamaah haji di ditu. Ketika denge pembacaan anak kan mewek ya jelema. Turun mewek nanti amin. Amin. Oh nyambung deui eta. Jujur, dia rencana rasib sing bisa ziarah ka kami. Sing gara-gara normal deui. Sudah rindu ingin merasakan nikmatnya sujud di depan Ka'bah deui. Ingin merasakan nikmatnya baca salawat di depan makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
dinasib ku barokah karomah maunah ya buya al-maghfirlah guru urang sareng sepuhna para ulama-ulama teu sanesna ya pecinta-pecinta ulama para habaib bisa nasib merasakan nikmat membaca salawat di depan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man zaroni ba'da wafati ka'annama zaroni fi hayati. Sehingga jalma nu ziarah ka kaula sabada kaula wafat maka eta sarua jeung ziarah ka kaula waktu kaula hirup. Berarti urang ka ditu lain jadi tamu Allah wungkul sekaligus menjadi tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diukur ku puasa Ramadan, maaf tahu diri. Mun urang ditilai mulia urang di hadapan Allah gara-gara puasa Ramadan urang sadar diri. Puasa Ramadan urang kualitas can nyampe kana khusus. Karena khusus kita bisa puasa urang mah kategorina puasa umum. Baru mampu nahan lapar haus. Mata belum terhindar dari maksiat ketika puasa. Bibir belum terhindar dari maksiat, dari ghibah, dari namimah ketika kita melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kekurangan urang sih dihapura ku Allah. Diukur kunaon deui Asep haji umroh tahu diri. Pak Haji, Bu Haji, nunggu haji, nunggu umroh balik ke Mekah karak menang kopiah bodas. Ibu balik ke Mekah karak menang abaya. Ngerasakeun sedihna ibadah mantapna salat hareupeun Ka'bah ceurik eta haji ceurik di Mekah salat sabab Ka'bah hareupeun ternyata balik ka Tangerang eta haji salat henteu ceurik deui. Pertanyaannya kemana air matamu ji? Terus beak di Mekah karena asup di Masjidil Haram neuleuk ka jero aya Ka'bah. Biasana neuleuna foto na TV eta hareupeun. Ngadanak poho eta ka ongkos 30 juta. Ya Allah, salat nangis balik ke Mekah cuek deui wae eta salatna. Lain di dia tapi lain. Belah ditu. Haji, Bu Haji, ke umroh, ke hajian, ziarah ke Rasulullah, masuk dari Babus Salam. Ada kaliwat kamakom Nabi, kamakom Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Karena kita ucapkan assalamu alayka ya Rasulullah. Terkuat kita masa salawat. Naon sababna? Terkuat nahan banjir cai mata ngarasa isin. Ngaliwatan jalmi anu paling suci. Ngaliwatan jalmi anu dijadikan ku Allah wasilah. Nabi Muhammad ke wasilah. Limha mindan Muhammad. Minna nukahiji mawjudul khala'iq bisadari. Ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayatkan kanjeng Nabi Muhammad. Hakna Muhammad hayatul khala'iq bisadari. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minna nu tengah mautul khala'iq bisadari. Paehna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalna duhulul 'abdil jannah bisababi. Asupna hamba Allah ke surga sabab Allah mempersilahkan Rasulullah yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan kurang ayat dimuliakan. Amin. Kita ada di belakangnya nanti. Amin ya Allah ya Rabbal. Malu kita ziarah ke Rasulullah. Kurang sekadar ngaku umat, tapi jangan bisa menggawe sunnah. Tapi tetap hati menerima Gusti Abdul dosa Nabi mual kuat ku seueur neraka ya Allah isfa'lana ya Rasulullah barijana hayang menang syafaat. Tapi balik di Mekah di Madinah eta haji di lemurna mata salawat henteu mewek deui henteu ceurik deui henteu nangis deui kemana air matamu beak di Madinah. Ya Allah. Lamun lain gara-gara salat, lain gara-gara puasa Ramadan, lain gara-gara haji umrah. Lantas penilaian kita mulia di hadapan Allah, umat akhir zaman, gara-gara apa? Jawabannya cuma satu, kita mulia umat Islam di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Karena ada cinta, ada syafaatnya Nabi Muhammad. Ini yang membuat kita mulia beruntung jadi umat Nabi Muhammad.
tina 124.000 nabi diberi hak ku Allah bikin nyapaatan umat ngalukuri Nabi Muhammad SAW. Di mahsyar jelema lulumpatan haliwu salariun gara-gara amal-amal perbuatan bring sakabeh jalma datang ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aya naon kadarieu jalma-jalma? Ya Nabi Allah Adam, kami ingin dikasih syafaat, tolong kami berikan syafaatmu kepada kami. Kumaha cek Nabi Adam? Maaf, aku gak bisa memberikan syafaat. Aku malu sama Allah. Kau kan Nabi yang mulia, betul. Tapi aku gak bisa memberikan syafaat kepada kalian. Kenapa Nabi Adam? Aku malu sama Allah. Kenapa malu? Karena aku pernah berbuat kesalahan. Sehingga aku dikeluarkan dari surga ke dunia. Sampai aku dipisahkan dengan Hawa. Hawa diturunkan di Jeddah, aku diturunkan di Bud. Sekarang India. Aku sujud di atas batu yang menghampar luas, nangis ingin diterima taubat. Selama aku sujud, aku bacakan istighfarku. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selama 100 tahun aku sujud membaca doa itu. Ternyata belum didengar, belum dijawab oleh Allah. Lalu aku bangkit dari sujudku karena aku penasaran istighfar ratusan tahun tapi belum ada jawaban. Ketika aku bangun lalu mentek mataku melihat ke atas, aku kaget karena dua kalimat yang begitu indah penuh dengan cahaya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku protes, ya Allah ya Rabbi, gak sembarangan manusia, gak sembarangan makhluk yang bernama Muhammad ada di samping namamu, kecuali Muhammad adalah makhluk engkau yang paling mulia. Siapa itu Muhammad ya Rabbi? Allah jawab, ismun min asma'i auladik. Adam, ini Muhammad nama calon putra turunanmu. Manusia ya Allah, iya mulia banget, belum digelar ke dunia namanya udah disiapin. Inilah manusia yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, mintalah kepadaku dengan haknya Muhammad, maka aku ampunkan kehilafanmu. Karena kalau aku tidak menciptakan Muhammad, maka aku tidak menciptakan kamu. Secara tidak langsung inilah asal muasal adanya perintah tawasul. Di sejarah tawasul. Sementara sebagian kecil umat Islam masih memusyrikan. Apa tawasul? Apa tawasul? Haram, bidah. Ruwet itu mah. Berarti itu jelema. Dan pernah hadir. Pusing. Kita bagi tahlilan ngajak baik, menjedok, mencicing, cicing kita. Terus ngomong aku makan begitu. Nah nonton, oh satu, ini tuh mah. Aja ke mana? Tahlilan, oh ini tuh nak aja. Aisyah ira hati itu. Balikkan kali ya di mana? Maksudnya non Kang Haji, Aisyah maksudnya non tadi. Tahlilan, muludan, rajaban, haulan, jadi itu nah. Yakin saya ngomong gitu? Yakin. Aing nanya ayeuna, sia ira hati itu. Panggil jeung sia di ditu. Mawan naon sia di ditu. Iraha sia rek di ditu. Mungkin liur kata jelema itu. Kok Kang Haji jadi gitu? Bongana sia gitu. Lamun belum di gitu-gitu, ya ulah gitu. Tah. Gitu. Makanya aing teresep kan gitu. Cicing dan dengan haram waktu itu nah itu siare ka ditu ira. Satu ka ditu aja. Itu macam sejarah. Allah yang nyuruh tawasul, Nabi Adam yang pertama tawasul menyebut nama Nabi Muhammad. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antardirli hadzal walid. Ya Allah, aku tawasul perantara putra turunanku yang bernama Muhammad, ampunkan aku bapaknya. Maka Allah menerima taubat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir menyatakan riwayat Nabi Adam bertawasul menyebut nama Rasulullah lalu taubatnya diterima, itulah asbabun nuzul, diturunkan ayat fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim.
Wallahu a'lam bishawab. Maka Allah tegasin lagi dalam surah Al-Maidah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Nyuruh bertawassul Allah, cari wasilah. Siapa? Nama utama yang diciptakan oleh Allah, yang paling dicintai oleh Allah dari makhluknya adalah nama Nabi Muhammad. Makanya guru-guru kita ngajarin tata krama berdoa yang baik, sholawat gila kan, kita langsung robbana wae. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sadatina ashabi rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Karak minta ka Allah teman santunnya sebab Allah resep kehambaan anu barang beta ka Allah sok nyebut-nyebut heula jalmi anu paling dipika cinta ku Allah. Pertama Rasulullah, para anbiya mursalin, malaikatul muqarrabin ini, para sahabat Rasulullah, para tabi'in, kadina para aulia, sultan aulia, para aulia, terus mapai guru-guru urang sadayana sebutan. Nah begitu adalah pewaris Nabi Muhammad SAW yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul saja sudah disebut-sebut namanya, dijadikan tawassul oleh Nabiullah Adam alaihissalam. Kata Nabi Adam, jangan minta syafaat kepadaku, aku malu sama Allah karena pernah berbuat kesalahan. Coba datangi Nabi Nuh, ngabring kabeh jalema yang harum ka Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh, aya naon? Kaula rek minta syafaat. Jeung Nabi Nuh, ulah ka kaula teu bisa nyafaatan sabab kaula izin ku Allah. Pananjeun Nabi mulia Nabi Nuh, tetap kaula izin ku Allah, moal bisa nyafaatan araranjeun. Nah, sabab kaula boga kasalahan. Kasalahan naon? Kaula izin ku Allah. Diberi umur panjang ratusan ribuan tahun, tapi teu bisa mawa umat supaya iman ka Allah anu loba. Kaula kan ukur bisa bawa 10 orang, termasuk anak kaula teu kabawa. Kaula izin ku Allah. Diberi panjang umur, dipakai dakwah anu ukur menang saeutik nu asup Islam. Izin kaula ku Allah. Ya Allah. Mending datangan Nabi Ibrahim, ngabring kabeh ka jalma ka Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim aya naon ka dieu? Rek minta syafaat Nabi Allah Ibrahim sabab anjeun teh Nabi mulia sampai ka menang gelar Khalilullah, sahabat kakasih Allah. Kumaha cek Nabi Ibrahim? Ulah minta syafaat ka kaula. Kaula teu bisa mere syafaat sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Ibrahim? Pan anjeun teh jalmi anu paling deukeut jeung Allah. Mulia anjeun teh kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Sahilah hirup kaula pernah ngabohong. Bapak kaula tukang nyeunan arca patung sesembahan. Nu leutik sampai nu gedena. Ku kaula diajur-ajurkeun eta patung nu leutik, nu disesakeun hiji nu panggedena. Bahkan palu gada nu pake ngajurkeun eta patung leutik, eta palu nu gede digantungkeun dina leungeun patung panggedena. Begitu isu-isu bapak kula nanya, saha anu geus ngajur-ngajurkeun pangeran? Pangeran ngajur. Pangeran aja singeun wae. Ibu punten. Takoluna. Ulah wae ka pangeran. Ya Allah, saha anu ngajurkeun arca patung sesembahan? Kaula ngabohong. Nabi Ibrahim ka babana be nu ngajurkeun ieu patung pangeran-pangeran bane nu da di dieu patung nu pagede patung lagi di leungeun cepat izin kaula ku Allah sabab kaula pernah mending datangan Nabi Musa ngabring kabeh jalma ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaat. Cek Nabi Musa, kaula teu bisa mere syafaat sabab kaula izin ku Allah. Nabi Musa, anjeun Nabi mulia menang gelar Kalimullah. Cek Nabi Musa, kaula izin ku Allah teu bisa mere syafaat. Nah, sabab kaula salila hirup pernah nyieun dosa. Dosa naon? Pernah ngabunuh. Pernah maehan jelema. Saha? Sikipti. Utusan Firaun dibunuh ku kaula. Mending datangan Nabi Isa. Wabring kabeh jalma ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dieu? Kaula rek minta syafaat
sabab anjeun jalmi mulia, nabi mulia, tapi kabenang gelar ruhullah. Ka kaula isin ku Allah. Nah, sabab ku aya kaula di dunia, loba jelema sesat nganggap kaula anak Allah. Kaula isin ku Allah. Meningdatangan itu jalma nu keur sujud. Manehna mah can dosa, suci, dijaga diraksa ku Allah. Nabi Muhammad ngabring kabeh umat anu cinta iman ka Rasulullah tidak terpisah asup kagolongan payunan burian murilingan Kangjeng Nabi Muhammad. Tapi jalma anu teu iman terpisah dengan sendirinya. Kanjat puas lebok kamu si kace teman-teman yang hidayah banget. Untung kita iman, alhamdulillah. Untung kita cinta, alhamdulillah. Inilah keuntungan kita umat Islam. Kalau diukur dengan sholat kita masih jauh kualitas, puasa kita masih jauh kualitas, haji umroh kita masih jauh kualitas. Ternyata yang membuat kita mulia di hadapan Allah gara-gara ada cinta syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan nanti saja di yaumil mahsyar. Ketika hidupkan Rasulullah, masih masa hidupnya Rasulullah, ya Allah, sering nangis. Ternyata nangisnya selalu menyebut-nyebut kita umatnya. Ummati, ummati. Kalau Rasul nangis sendirian didengar para sahabat, kedengarannya Allahumma ummati. Sampai Allah nggak rela. Allah nggak rela lihat Habibnya nangis, utusannya nangis, manusia tercintanya nangis. Allah ngutus malaikat Jibril, ya malaikati idhab ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril, datangan Rasul kaula itu Muhammad. Tanyakeun ku anjeunna naon ciri? Kunaon sababna ciri? Tanyakeun ku anjeun. Jibril menghadap Rasulullah. Rasul bertanya, ada perintah apa Jibril? Ada tugas apa? Enggak ada perintah apa-apa ya Rasulullah. Aku penasaran mau nanyain, apa sih yang membuat kau nangis ya Rasulullah? Kamu ingin tahu Jibril kenapa aku nangis? Iya, aku nangis lagi rindu sama umatku. Maka Jibril menghadap Allah. Ya Allah, ya Rabb, Rasulmu nangis sedang rindu sama umatnya. Jibril, hibur supaya dia gak sedih. Bagaimana menghiburnya? Sampaikan kepada Muhammad, Rasulku, bahwa aku telah menciptakan ribuan surga, istana surga. Setiap kamar istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, semuanya untuk dia. Jibril menyampaikan lagi, kata Jibril, kata Rasulullah, ada apa lagi Jibril? Ada kabar yang bisa menghilangkan kesedihanku. Apa? Cepat sampaikan Jibril, kabar apa yang bisa menghilangkan kesedihanku? Allah sudah menyediakan ribuan istana surga. Satu istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, semuanya untukmu ya Rasulullah. Sudahlah, jangan sedih lagi, kamu harus bahagia. Apakah Rasulullah berhenti nangis lalu tersenyum? Tidak, Rasul tetap nangis. Jibril penasaran, kenapa kau nggak bahagia Rasulullah? Jibril, Allah sudah menyediakan ribuan istana surga untukku. Iya, satu istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, betul? Semuanya untukku Jibril? Iya. Sekarang aku tanya Jibril, fakaifa bi ummati? Jibril, bagaimana untuk umatku? Rasulullah rela melupakan ribuan istana surga karena dalam hati dan pikiran Rasulullah ingat kepada kita umatnya. Nah, orang pernah eureun gawe sakedeung samenit 2 menit kergenah-genah digawe eureun samenit gara-gara inget ka Nabi hayang maca sholawat heula. Pernah licik cinta orang, cinta buta tai. Rasulullah saking cintanya sama kita rela melupakan ribuan istana surga, ribuan bidadari, ribuan pelayan, karena hatinya selalu ingat kepada umatnya. Jibril pun gak bisa jawab. Hei Jibril, kumaha jak umat kaulah. Jibril maju ke Allah. Ya Allah, Rasulullah tetap nanyakan umat. Nah, kumasir Allah, inna sanurulika bi ummatika wala nasuh. Sampaikan Jibril. Maka Jibril datang lagi. Kata Rasul, apalagi Jibril? Allah menyampaikan pesan. Apa?
Allah ridho ka anjeun. Allah mikarido kana perkara nu dipikarido ku anjeun jeung Allah moal poho ka umat anjeun. Ketika kita umat Rasulullah mendapat jaminan dari Allah, Rasul pun berhenti nangis lalu bilang sama malaikat Jibril, ya Jibril, idan wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah kaulah terela lamun aya hiji bae umat kaulah anu asup ka neraka. Kaulah terela. Tinggal bela anak Nabi Muhammad. Atuh wajar satahun sakali dimuliakeun diagung. Karena lu diperingati ke orang tiap maulid, tiap rojab, satu-satunya manusia yang paling besar jasanya bagi kita umat Islam. Wajarlah setahun sekali maulidnya diramaikan. Kenapa? Karena kita ingin belajar berbuat jasa kepada orang yang paling besar jasanya. Karena orang yang terbaik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Jadilah orang yang baik. Sing pintar nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Benar kan? Inilah orang yang paling besar jasanya kepada kita, Nabi Muhammad. Lamun dewe syafaat narek kandelkeun naon ayo. Tadi ke ibadah urang mah kitu kere. Dan bisa nyantai salat terutama salat lah nu sapopoe. Pernah sugan sakali mah khusyuk. Tapi ka 10 menit eta salat subuh 2 rakaat. Jauh. Kok mau 2 rakaat subuh bari eueuh sasa sorangan setengah menit bayar. Mau imam na edan mau guru-guruan teu perahu. Jujur ieu ada bobarok can bener salat. Mata kikian dah yang menang syafaat yang digero. Digero bukan jeung Nabi Muhammad. Ngan eta nu ngabring umat Rasulullah di yaumil mahsyar nu meunang syafaat aya kelasna. VIP ti unggul dengan dia kita. Iya golongan orang di mana? Mudah-mudahan ya diburian guru orang ini. Sebab guru orang diberi sapa khos ku Nabi. Ulama soleh ahli ibadah diberi hak ku Nabi pikeun nulungan santri-santrina. So sing aku orang santri ku Abu yang kan. Malaikat tau disiksa muridai paling sering baheula rutinan ke dia sok sanajan tiburi bae datang balik atuh pangeulan siap tapi dah jauh saya mah tapi karela kami usah kali ka dieu salamatkeun Abu yang coba ueun mal kai Allahu akbar. Kita ingat riwayat Abu Yang Al-Maghfurlah kira rek asup ka Cibeureup ditanya ke pun guru apa yang aku bahasana ge ci ka dieu rek ngaji apa rek ngobong pada eta siga saruan ngaji jeung ngobong arek ngaji apa rek ngobong ka Cibeureup lamun rek ngaji balik ka Tangerang sabab ilmu geus teu katambung ilmu anjeun geus pinuh lamun niat rek ngaji ka dieu ka Cibeureup mending balik sabab ilmu geus pinuh di dinya lamun rek ngobong hebeh molor bae dikobong kumaha jeung abah ya abdi mah bade ngobong bae baru ditarima sare bae geus kanu sejen mah eueuh pertanyaan kitu teu ketempu nepot darah regel boro-boro ayaan ujak 3 leungit ya Allah eta simpel eta rek ngaji apa rek ngobong mau rek ngaji tadi sabab ilmu geus pinuh ilmu anjeun geus pinuh kecuali mau naik ngobong malor bae di dieu ngobong geus naik ya Allah ai urang kenyahoan mah ku alang ku guru-guru urang penuh dengan memori itu. Jangan
kampung ini macam lihat bae. Aduh. Ya Allah, anu sampai jaga dapur nyian kopi. Itu nya ngintip sakriak. Ya Allah. Oh, ada bubarok lagi. Ulah nyari takut kagorengan. Kagorengan. Aku. Tapi di Hampura. Guru ke Hampura alhamdulillah. Sama balon nanti bikin kain. Alhamdulillah. Ya Allah, beri penegel aku banyak. Benar. Eseng tapi laku. Tapi pengajian alhamdulillah jangan. Itulah taktik memperbaiki keturunan. Oh, aing sadar diri. Atau aing pendek, pemajikan pendek, atau anak aing kumang bogor rolongan bae. Muncul. Aing pendek pemajikan kelujanku, jadi anak mah sedeng. Aing pesek pemajikan mancung, anak sedeng. Aing gendeng pemajikan bodas. Anak aing hejo carulang. Catat santri teh eta. Dulu perkara cara memperbaiki keturunan eta rukun mencari keturunan. Subhanallah sing istiqomah santri dorong ke guru-guru urang. Yakin tanamkan cinta orang ke guru-guru urang sebab Rasulullah wafat tidak mewariskan harta, tidak mewariskan jabatan, tapi Rasulullah wafat mewariskan warisan yang mulia yaitu para ulama guru-guru urang sadayana. Alhamdulillah. Saha cenah kelasna anu bakal dipayun mayunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiji umat Nabi anu rajin ngabasehan biwirna ku istighfar jeung maca sholawat. Dicirian kan rajin istighfar tadi sabaratus urang istighfar sholawat sabaratus tadi. Ih geus kacirian kabeh tiket nu ka hiji beunang alhamdulillah. Tak sing rajin milu ka dieu. Miluan zikir istighfar sholawat eta geus dicirian ku Nabi. Bahkan Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas muatan la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kathratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Daya manfaat bikin umat akhir zaman sabada maca Quran aya dua ucapan bermanfaat deui. Namun berang penting loba maca istighfar, dua berang penting loba maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pan Imam Ahmad bin Hambal ge berenang nepi ka dijabah hayang segala rupa rezeki hayang gampang yang bakal ibadah gara-gara ngamalkeun istighfar tiba ada isya sampai ke menjelang subuh istighfar astagfirullahaladzim kadenge we ku jamaah Baghdad Basrah jamaah Basrah milu ngaji di Masjid Basrah Irak. Aya ulama di dinya nerangkeun lamun anjeun bisa ngamalkeun istighfar nu sok dibaca ku Imam Ahmad bin Hambal tiba da isya nepi ka menjelang subuh. Naon hayang anjeun penta ka Allah diijabah ku Allah. Gitu. Kan riwayatna Imam Ahmad nu mangihan eta. Imam Ahmad geus kolot sepuh. Di Baghdad make jorojoy hate Imam Ahmad rasanya pengen main ke Basrah. Padahal mah teboga dulur, teboga baraya, gak punya saudara di Basrah, tapi hatinya ingin jalan ke Basrah. Maka ngambillah kita berangkat Imam Ahmad dari Baghdad ke Basrah. Sampai ke Basrah maghrib, kata Imam Ahmad, ya udah sholat di masjid ini aja di Basrah. Sementara habis sholat maghrib, Imam Ahmad mikir, nginep di mana? Gak punya kenalan. Padahal itu di Basrah, ulama termasuk jamaahnya, orangnya sudah tahu nama Imam Ahmad bin Hambal, ulama besar, muridnya Al-Imam Syafi'i. Cuma orang-orang itu gak kenal wajah. Imam Ahmad nama milu berjamaah di Basrah di masjid. Beres sholat maghrib, ngadon ngagoler, mikirkan lamun eueuh penginapan marek sare di masjid baik. Nepi ka sholat isya, beres sholat isya, ngagoler. Begitu jemaah-jemaah pada keluar masjid, udah beres. Karena ngagoler, telentang di dalam masjid, merebut masjid, datang. Udah. Iya lain penginapan, iya lain tempat sare, tempat ibadah. Kalau sama apa? Kita ulama besar. Ngarana geus apalin merebut eta teh.
Imam Ahmad bin Hanbal kan karena wajah apa? Atau Imam Ahmad udah ini keluar sare di teras luar diusir deh. Iya masjid tempat ibadah lain dan sare. Ketika Imam Ahmad diusir di luar masjid, di seberang masjid ada rumah, yang punya rumah lagi keluar ngelihat ada aki-aki diusir di masjid. Kata yang punya rumah, "Bah, nginep di rumah saya aja, Bah." Seneng Imam Ahmad, langsung untanya ditarik, dibawa ke rumah orang itu. "Terima kasih, Nak. Udah mau nerima Abah. Abah nggak punya penginapan." "Emang Abah dari mana?" "Dari Baghdad." "Jauh banget." "Udah Bah, di sini aja. Kebetulan di rumah besar, warisan orang tua saya udah nggak punya saudara, tinggal saya seorang di sini. Kamar ada 2. Silakan Abah pilih. Mau tidur di mana?" "Cuma maaf Bah." "Kenapa?" "Nanti kalau lagi istirahat tidur Abah keganggu." "Keganggu apa?" "Banyak nyamuk." "Bukan Bah. Lihat aja di dalam rumah saya, ini di tengah rumah. Ini apa?" "Oh, ini mesin apa?" "Saya itu pembuat roti. Jadi saya itu punya bisnis bikin roti di rumah ini, di rumah saya. Habis isya saya kerja bikin roti sampai subuh. Habis sholat subuh saya ke pasar dagang roti. Takut Abah keganggu nanti." "Nggak apa-apa. Terusin aja udah bikin roti. Abah mau tidur." Dibuka kamar, Imam Ahmad masuk ke kamar. Ternyata Imam Ahmad bin Hanbal di kamar gak bisa tidur. Kagandengan ku mesin roti lain. Kunaon atuh kagandengan ku biwirna eta nu boga imah. Bari gawe nyieun roti biwir eta nu boga imah teureun-eureun maca istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Imam Ahmad penasaran. Nah. Itu kan roti hebat ya. Capek, kagok, bari digawe nyieun roti biwir istighfar terus. Cek Imam Ahmad jadi penasaran. Ditunggu ku aing nepi ka jam sabaraha ieu maca istighfar. Ditungguan. Parat nepi ka subuh, Imam Ahmad nepi ka temilu sare. Nungguan eta jelema ngintip di jero kamar. Begitu tarhim masjid mau subuh, Imam Ahmad keluar dari kamar. Cek nu boga imah nu nyieun roti, bari beres ngabedahan roti geus asak nu geus mateng. Cek nu boga imah, "Bah, cukup istirahatna." "Boro-boro." "Hareudang Bah, gerah lain. Loba nyamuk lain. Kagandengan ku kaula." "Kagandengan ku naon? Ku mesin roti lain. Ku naon atuh? Ku sungut sia." "Emang ku naon?" "Ti mimiti aing asup ka kamar, aing penasaran naon biwir sia teureun istighfar. Nepi ka aing penasaran, nepi ka jam sabaraha maneh wah maca istighfar. Ternyata bablas nepi ka subuh aing nungguan. Eureun rek adzan subuh ayeuna." Jadi penasaran. Kunaon kitu Bah? Geus biasa maca istighfar tiba da isya nepi ka memeh subuh. Biasa. Buka amalan ti saya istighfar eta. Di guru. Di mana guru mana? Geus maot Bah. Makomna tuh deket Pak Imran masjid. Eta ulama di dieu Bah. Kumaha dengena? Baheula cek guru kulak ieu Bah. Lamun bisa ngamalkeun istighfar ti memeh isya ti naon sabada isya nepi ka sebelum subuh, maka doa-doana bakal dijabah ku Allah. Sabab eta istighfar pernah diamalkeun ku hiji ulama besar ngaranna Imam Ahmad bin Hanbal. Kaget Imam Ahmad. Tukang roti tak apalin eta Imam Ahmad tak aya benar. Makin penasaran. Laju kusnya diamalkan. Geus sabaraha tahun? Geus 10 tahun Bah diamalkan. Masya Allah. Emang sia kumaca istighfar nu sok dibaca ku Imam Ahmad bin Hanbal, ai sia hayang naon? Tina fadilah eta istighfar. Kula mah teu loba kahayang Bah, mung 3 minta ka Allah. Ya Allah, ku amalan istighfar nu dibaca ku Imam Ahmad bin Hanbal sampaikan barokah jeung karomahna ka abdi Gusti padilahna. Abdi mah aya 3 kahayang. Hiji, hayang boga pagawean anu halal bari teu ninggalkeun ibadah. Dijabah. Abdi ku boga pabrik roti bari teu jauh jeung masjid unggal poe berjamaah. Alhamdulillah. Nu kadua, kaula hayang bisa nasib tiap tahun ziarah ka Baitullah, ziarah ka Rasulullah. Dijabah. Unggal tahun Bah, kaula bisa ke Mekah ke Madinah. Dijabah. Nganu katilu Bah, can diijabah. Emang saya naon nu katilu? Nu katilu Bah,
kula minta ke Allah, ya Allah, ku fadilah karomah berkah istighfar nu diamalkeun ku Imam Ahmad bin Hambal, panggihkeun kaula jeung ulama Gusti nu ngaranna Imam Ahmad bin Hambal. Nangis Imam Ahmad, keluar air mata Imam Ahmad. Cek eta nu boga imah, bah kunaon nangis? Ternyata istighfar yang geus diijabah. Karak dua, bah. Karak dua. Nu hiji can. Hiji deui. Aku lama hayang panggih jeung Imam Ahmad bin Hambal. Eta teh cek guru kula ge muridna Imam Syafi'i, ulama besar, ulama soleh, ulama ahli ilmu. Geus diijabah ku Allah. Can bah, kula panggih di mana? Di imah sia. Iraha penting ieu. Abah saha kaula Imam Ahmad bin Hambal nangis di punya rumah memeluk Imam Ahmad. Imam Ahmad pun nangis dengan penuh rasa cinta. Subhanallah. Cek Imam Ahmad bin Hambal, paingan eueuh nu ngondang, eueuh nu nita, ujug-ujug kereteg hate kaula ti Baghdad jauh-jauh, maka yang lempang ka Basra, sampailah kaula di Basra. Ternyata nu ngondang kaula datang ka dieu istighfar nu diamalkeun ku anjeun, eta nu ngondang kaula datang. Mudah-mudahan besok dibaca istighfar di dieu, fadilah karomahna teu panggih di dunia. Kita bisa melihat nanti wajah-wajah ulama Allah yang indah di yaumil mahsyar. Sugan we dipanggihkeun jeung Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi. Ujung-ujungnya kita melihat wajah yang 3/4 dunia kecantikan dan gantengnya dikasihkan kepada seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad. Karena 1/4-nya kecantikan dan kegantengan dikasih oleh Allah kepada Nabi Yusuf. Itu 1/4. Bari 1/4 oge loba pelayan Mesir neg-tekan curugna teu karasa saking ningali indahna wajah Nabi Yusuf. Kohomo ieu wajah habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati digeroy kan Abu Yatil ajaki jeung keluarga ini jajaran ka sabaraha rek muntang we ka Kang Yakin Kang Milu. Burian aing Haji Maman siap-siap naon mereka gitu. Ka diajak kok aing. Malaikat Haji Maman aing lu laporan aing bisa ceramah sabab make salon manehanan. Haji Maman lumpat. Awas kabelit kabel. Alhamdulillah sing menang karomah ti para ulama. Syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan maca istighfar, maca sholat, salawat. Sadai cenah nu bakal meunang syafaat tiketna Rasulullah SAW dibikinkeun ka umatna anu sok rindu betah cicing di tempat ibadah. Ngarasakeun cangkel teh tadi urang maca salawat, maca istighfar. Ya pegelah wajar manusia. Aing bener ngeser jubur ka ditu, ngeser jubur ka ditu. Ayo tetuman udah biasa gitu, pura-pura kacai, padahal mah ngopi lah. Ayo jadi istighfar jadi sabar jadi kurang tak kopi. Coba kemana dibiasakan sebab rindu Rasulullah sama umatnya yang betah di tempat ibadah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, nikmat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, nikmat. Kudu dibiasakan. Itu biasa mah gitu. Karang 11 ge ngeser bujur. Geus malaikat itu, malaikat geus teu puguh cicing, suku geus nojer kana jubur batur. Ya Allah, bakal diburi main nungeng geus pagel. Makanya biasakeun ka dia milu berjamaah, zikir, shalawat, thariqah. Mudah-mudahan jadi berkah yang urang sararea. Terakhir, sah nu bakal menang jajaran. Setelahnya orang-orang yang lain tadi mulia di hadapan Allah berhadapan ada di depan Nabi Muhammad SAW adalah orang
yang senang berkorban di jalan Allah. Mudah-mudahan ya pengorbanan ibu bapak jangan bereskan masjid ya, mudah-mudahan digampangkan rezekina. Tinggal finishing ulahnya yang masjid. Dari istilah jalan rajin sedekah jadi syarat ayat. Nabi moal ngabohong. Saur Nabi istanzilur rizki bis sedekah, ayat 7 dan rizki bis sedekah. Tupanan rezeki supaya turun kunaon ku sedekah. Mana kosomalun min sedekatin baliyatan. Harta yang kau sedekahkan jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah ku Allah. Ieu keur disadiakeun ieu ulahna ieu kolamna balongna geus disadiakeun. Laukna loba ieu dibanci. Ngan teu cukup ngandalkeun jejer jeung useup. Kudu make eupan. Eupanna naon? Aduh, laukna gelolode dikulah, usep seukeut, jejer kuat, teu make eupan, trong menang lauk mah. Naon sababna? Sabab lauk teu beukeun kawat. Atupan kayu dina kawat, tajem cek lauk, wow bahaya. Bungkus eta kawat nu seukeut na kayu nu seukeut make eupan. Eupanna sesuaikeun jeung kahayang urang. Ya mah eupanna cacing cau bae. Nu nyamber. Ih, beunteur. Coba sekali-kali ka laut, ka Merak tuh. Di tengah laut museupna. Eupanna tongkos gede bitis. Nu nyamber hiu. Jeung museupna leungit. Sebenarnya maaf Bu, Pak, kita tuh nggak tahu malu sebenarnya. Nagih sama Allah tuh tiap hari nagih sama Allah. Warjuk kening, kata nagih. Ya kalau ibarat tabungan itu ngegesekin ATM. Tapi kenapa nggak keluar itu duit di ATM? Kenapa? Nomor PIN-nya udah bagus, 443, 42. Lalu asar maghrib isya subuh. Tapi kunaon begitu digesekin, warjuk nih. Susah bae duit teh. Tapi kayak jelema aral, daik teh salat teh osok, berjamaah teh katinggalan, ngaji ge ka mana-mana, tapi kekeh usaha teh maneh hese. Ulah nyalakeun salat, ulah nyalakeun ngaji, ulah nyalakeun warjuk nih. Pariksa tabungan sia. Saldona aya apa geus limit. Limit. Gesek buat bijil-bijil. Bejat kartu ATM. Ya contoh logika, ibu nabung bapak 1 juta, menang kartu ATM, 3 hari ke ATM ngambil salah lagi 1 juta diambil, udah seminggu ke ATM lagi mau ngambil 300.000, cek satpam ya kebel tinggal mah cero ATM, segedar ke satpam terus keluar pak duitnya, cak, aja kok sabaraha 300.000, kok keluar duitnya nabung tuh, nabung lah, sabaraha 1 juta, iraha nggak saminggu. Ingat, pernah dicokot? Pernah. Iraha kamari. Sabaraha? 1 juta. Pernah diosi deui? Incan. Satpam, sia nu goblok. Tabungan geus limit digesek-gesek, bae hayo. Tabungan eusian, tah ka masjid tabunganana. Ketika nagih ka Allah tiap salat warjuk nih. Gak malu kita nagih sama Allah. Setidaknya sekecil apapun kita udah punya saldo, ada tabungan. Kotak jariah sering lewat waktu bapak Jumatan, bener kan? Bagaimana tindakan bapak ketika bapak melihat dari kejauhan kotak jariah semakin dekat? Apa melotot? Apa nilep eta hulu? Pasti nilep eta hulu. Bari meletet sabelah. Liwat encan korotak jariah liwat bebas. Dari sholat Jumaah dibaca warjuk nih cek malaikat liwat ya Allah ya Rabbana. Kayak tabungan anak ke masjid, ke yatim, ke fakir miskin. Ketika nagih sama Allah nggak malu kita punya tabungan, ada depositonya. Kardin kan? Saya di pengajian kos nuheueuh ngaji. Balik saya ke imah pelit deui.
Kau menjak masjid ulah hoop yang masjid masuk ayo. Sababi masjid al istighfar bakal jadi kendaraan di mana nyabrang siratal mustaqim menuju gerbang surganya Allah. Ngagero ieu masjid istighfar. Jamaah baheula anu nyumbang kaula panggedena. Hayo asup di heula. Nu nyumbang gede panggulana asup. Ngabunuh di Pak Imara lihat. Mereka mana? Surga. Nyumbang sedang tengah-tengah lupa gitu mah. Nyumbang saeutik kolong bedug. Penjejel-jejel. Pas sedek-sedek. Sieu derajat. Ternyata naon kolong bedug itu penting nepina bareng ka surga. Kan sia nyekelna sing tageur bahaya mesti ngoledak bahaya. Itu nyumbang gogoakan al istighfar aing hayang milu sekali istighfar aing urang mana wih tatangga sombong ih beula aing dibangun sia mere duit gitu nyumbang geus taraga sugan ngabantuan ngakutan semen ngakutan granit ngakutan adukan nah pan kula sok liar jauh teu kaburu ngabantuan pikiran maksudna kumaha masjid geus dibangun sia milu ngamamurkeun masjid nah taman kula paling sering bahkan sholat berjamaah sageusna masjid dibangun ulah mantep istiqomah di masjid bahkan al istighfar bisa ditanya jadi saksi kula sok iktikaf ngadon tadarus di masjid ngamakmurkeun masjid al istighfar sekali istighfar teu kudu dengan saksi aing nyaho ayo asup deket kokol asup deket kentong mereka bawa kemeng daripada teu asup maju istighfar tetangga mereka mana milu merah duit baru entok tenaga entok pikiran maksudnya milu ngeusian masjid nanti entok 40.000 tapi hayang milu sorry ya dadah coba lah mau diparuman ya lah makin bau aja ya mikir atau ikan nyatu tadi ya mikir rasa jengkol ya alhamdulillah rajinlah sodako lanjutlah jariah sodako rupan yang datang dari rezeki jariah ke masjid ke pesantren itu tabungan sambil dengan nyawa sama masjid itu dibangun bakal jadi gedung di surga amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan kepanitiaannya diberikan kesabaran oleh Allah SWT juga para dermawannya insya Allah tidak putus asa tetap istiqomah bantu sampai beres sampai rapi karena ini adalah surga gedung-gedung surga buat kita semuanya mudah-mudahan ada manfaatnya dikarenakan padat saya jadwal besok pagi doanya mau ke Ciomas ya. Ranking para santri ranking Kobong dari juara ketiga ini hasil dari akhir juara 3 jatuh kepada dengan nilai 1620 yaitu juara 3 saudara Iqbal Kobong Depan. Juara 2 dengan nilai 1630 jatuh kepada saudara Kijayat Koma Jaidul Kijayat Jahit mana Jahit ada juara 2 Kobong Tengah
Dan hasil terakhir untuk juara pertama. Juara pertama dengan nilai 1660. Labu jatuh. Jatuh teh labu. Gaul siap. Jatuh kepada saudara is the best from Angga Bobong Tunggahan. Angga juara 1 dengan nilai 1660, juara kedua Zaid Kobong Tengah 1630, juara 3 Iqbal Kobong Depan nilai 1620. Inilah ranking Kobong dari hasil akhir. Pertandingan naon anya teh nyaho. Apa dia tadi dituliskeun ujung hasil akhir. Maksudnya hasil akhir naon? Apa ieu teh lomba nyatu? Pagemul-gemul. Oh berarti ya enggak gede beuteung na. Apa itu di beja? Terus si Dayak tepuku Dayak sama yang aku lain bagian aja panitia. Aing teh nyaho pertandingan naon? Apa-apa pertandingan Pak goreng-goreng banget. Lamun eta aing ngiluan. Aing juara. Puas, siap puas. Aduh, ya santri hebat nih. Alhamdulillah. Selanjutnya waduh. Ya menghibur santri baik. Istiqomah udah santri. Ya, ulah pesimis tetap optimis. Insyaallah suatu saat Indonesia membutuhkan santri. Begitu baik, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.